Alladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Waktu separantos jam 3 gugah, tas garugah atos. Ma, panggungna palih dia, Ma. Yang kepalih ditu. Aya pasaran di masjid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil ahad al-fardhus samad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad alladzi rafa'as samawati bighairi amad wa khalaqal insana fi kabad. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim wa azim ala ruhi sayyidina Muhammadin fil arwah wa ala jasadi fil ajsad wa ala kubrih fil kubur wa ala li wa subi wa sallim. Amma ba'du, fa ya ayuhal hadirun ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum. Allah. Wa jannatin ardhuha samawati wal ardhu 'iddat lil muttaqin. Wa qala aidan وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا dan seterusnya. Nah, beres aja. وَقَالَ نَبِيُّ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ الرَّحِيمُونَ يَرْحَمُهُمُ الرَّحْمَنُ ارْحَمُوا مَنْ فِي الْأَرْضِ يَرْحَمْكُم مَّنْ فِي السَّمَاءِ. Hadratul kiram, para kesepuhan, para guru-guru anu sami hadir atanapi anu ngalinggihan di ieu wewengkon, pamugi Allah ngaberkahkeun kana sugrianing perkaraan, amin. Amin. Manjangkeun kana usiana, amin. Atuh ngabarokahkeun saleh-salehahkeun kana lungsuran-lungsuranna, amin. Amin. Oke, aya di dieu wargi ya Ustaz Sarip ngan mung disebut ustad desana Wahabi. Nya ajengan Sarif kalerasan sami wargi ti Garut ya teh Bu. Bani Nuryai eta napi Bani Suci. Nah kalerasan tepang di mana Majalaya di pun guru di Wahdatu Tauhid. Nah yeuna oge kasami sami sadayana ya anu teu tiasa disebatkeun hiji-hiji ku abdi, terutami aparatur pemerintah tingawitan RT nyonong Pak RT nyonong. Oh, urang doakeun persibna sing eleh ah. Meh buru-buru ka dieu. Pak RW na aya Pak RW. Sarua juga nama eukeur bareng ngopi nya payuneun Persib. Ya. Oke. Pak Jokowi aya, Pak Jokowi? Aya. Aya. Oh. Kalender ya. Alhamdulillah. Kamana ajengan? Kade tong nurutan panganten jeung ngalacat eunuk-eunukan di kamar. Bah. Aye pangantenna nyonong ayeuna panganten. Mana? Aya. Istri sareng pamegetna aya ngalih ka dinya tah. Lamun ieu ngaji keneh jeung asup ka kamar didoakeun sing rugrug si aris bangunna. Tah. Kitu. Heg. Ngunah kagencet ping-ping ku kagencet risbang sia. Heg sirahna beh moal cager ku saminggu itu tah
Lanjutkan. Hadirin sadayana anu sami hadir, sagala puji kasampurnaan puji sadayana milik Allah. Puji mah sadayana kagungan Allah. Jalma mah makhluk mah teu boga puji, nu aya oge puji. Gelis ku gelisna, gumelis kasep ku kasepna, kalakah guma. Kakara panen meuli emas, meuli nu badag jeung loba. Tapelkeun dina pagalangan leungeun, sanajan tangan bajuna panjang tadi singklit-singklit. Hayang katingal meser kang kalung digantelkeun. Lain diasupkeun ka jero, kalakah ditolol. Tololkeun. Nu kitu pupu. Pupujieun aya nu kitu di dieu aya. Komo jaman baheula mah diturutan ku jaman ayeuna, lain tongkorong hungkul, lain gerang hungkul, bahkan huntuh dipake. Eta da teu balem-balem nini-nini da masang huntuh nya tina ngincin ka warung nanyakeun, paling mana warung di dieu. Ngincin ka warung si emak, peda huntuna geus diganti ku emas. Langsung sapaparat jalan nu tadina bak ketut bau haseum kuceng tara seuri-seuri ngadadak seuri saja jalan nyengir kieu. Sing horeng hayang katingali hun aya emas tepi ka warung. Euceuk meser beas, meser pedes, meser sase, anu aya asan we kabeh meulinat. Ngahaja ameh katingali hun aya nu kitu di dieu aya. Tah didoakeun sentong balem-balem tepikeun ka modar kitu tah. Da tukang warungna ge mung eleh geleng. Da kamari aing geus neuna kakara meuli emas ditapelkeun dina ceuli. Pas ditanya, "Ma, aya beas?" "Teu aya." "Aya pedes?" "Teu aya." Sing horeng sarua gelo. Nah, anu hiji hayang katingali huntuna, anu kadua hayang katingali ceul. Pedah dina ceuli aya emas kitu tah. Seueur di dieu ibu-ibu anu sok meulian emas lamun geus panen. Seueur. Wah, sia cilaka. Cilaka dibere nyaho. Naon sababna? Hanas ramo dipinuhan ku mas Hanas pigulangan leungeun tepi kon kok pinuh tepi kon ka dieu kongkorong anting naon deui bu dina suku teh naon teh teh nah geng geng pinuh kabeh ku mas geletuk siapa eta salakina ceurik mana mate teu usik-usik geus pupu pae. Eta ceurik lolong seran salakina bari nyambutan gel, bari nyambutan cin, bari nyambutan nyambutan pangkalung bari ulak ilik sugan sa RT ayaran. Asia eta emas nu meunang meuli teh ibu dipake kawin deh, dipake mas kawin rido henteu. Nah, atuh aya keneh lain gara jual. Serius ieu, serius. Ah, berarti anu henteu seuri kakara masang kuntu tina emas. Sia tah. Puas anu sok melihat emas. Itu hayang salamet mah. Neangan salaki ka urang Jawa. Saawak-awak emas, bahkan ka podol-podol na emas ya. Podol saeta, podol si gitu ah. Doakeun ah urang kadieu, cenah ka urang Jawa ah, tong ka urang Majalaya. Barau teh kudu loba delman di ditu mah. Kitu tah. Uninga kuda, uninga kuda. Loba jiga nama di dieu orang kuda. Nya. Hoyong dikasih tahu hoyong. Eta kuda lamun di tengah jalan narik penumpang.
nyelengkeung di masjid aya nu adan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Eta kuda sok init ka masjid tara. Eta kuda sok eureun salat heula tara. Tah, lamun di dieu aya anu ngadenge adan, tetep tetep jongjon di pasar, tetep jongjon di warung, tetep jongjon di kebon, henteu init ka masjid. Tah, teu init salat nu kitu teh sarua eujeung. Ah, siang ngaku bapak di dinya. Eta teneng sia teh. Kitu, uring ka monyet. Nah, bari melong ka uing. Eta di kebon binatang geringan lamun aya anu pengumuman malam minggu sekarang 28 Oktober ada pengajian. Eta monyet kaluar teu tina tempatna. Ngilu ngaji henteu. Tah sia, aduh aya ayeuna pengajian teu kaluar ti imah teu ngilu ngaji nu kitu teh. Jelema. Eta kasalaki sorangan si emak tega nyebut monyet. Berarti emak sia balik ti dieu bakal dikekepan. Ah sia. Lah. Itu ta. Jadi sadayana puji mah kagungan Allah. Puji kodim ala kodim, puji kodim ala hadis, puji hadis ala kodim, puji hadis ala hadis kullulillah. Sadayana puji mah milik Allah. Termasuk khususna anu kaopat ya anu sok loba kabelejo loba katipu, puji hadis ala hadis. Makhluk sok aya kadangkala na dipuji ku makhluk, jelema dipuji ku jelema. Tah kade di saat aya anu muji cek ulama tong diaku buru-buru sena balikeun, lamun teu buru-buru dibalikeun bisi dosa siata doraka. Naon sababna sagala puji mah milik Allah. Milik Allah. Buru-buru balikeun ngucapkeun alhamdulillah. Si emak ieu katingali geulis jiga mah baheula. Tuh kalakah nyebak irungnya. Baheula mah 40 tahun katukang. Ayeuna sabaraha yuswa mah? 50 langkung. Tuh 50 langkung geulis keneh. Lamun emak 17 tahun keneh moal teu dibale dogu di dieu mah. Kitu. Alhamdulillah buru-buru lain imah kalkas seuri nyabak irung. Masyaallah. Mana carogena mah? Teh. Ya. Hah? Buru-buru lah anu teu ngilung ngaji ka dieu, ieu ibu-ibu bejaan. Lah siapa sia? Hasil ngaji ayeuna mah hasil. Naon cenah euy ngaji jaman ayeuna mah da loba nasare. Nah cenah emak tumben cenah ayeuna geus hasil ngaji. Eta cenah apa? Ngabahas kebun binatang aya monyet. Eta aya pengumuman pengajian aya kadenge adan teu ini cicing we cenah di kebun binatang. Tah. Teu kaluar di kebun binatang tepat teu ngilu ngaji, teu ngilu salat. Da mo tah cenah anu kadenge anjeun apa lain aya pengajian teu init milu ngaji eta teh sarua jeung tah selamat ngalacat pak kuting ayeuna abi hayang ditumpakan monyet ah siang madat langsung tah kitu ah anu kahijina mah anu kaduana yeuh halo kade amanah ti guru entong salah ngeibadahan pangeran rada serius heula ya tong salah ngeibadahan pangeran komo ajengan syarif mah ya kantos di Manon Jaya jadi wajib dai Manon Jaya mah dikawitan ku kalimat jalalah la ilaha illallah la maujuda illallah
lama teraskan la ilaha gitu geningan kade ibadah entong eureun di Allah sabab musyrik lamun ibadah ka Allah naun sababna Allah mangaran berarti lamun eureun urang ibadah ka Allah eta teh sarua jeung ibadah kana asma kana ngaran eta teh musyrik maka naulah eureun nga naos entong eureun nga ngaji tungeureun terus bahkan Kanjeng Nabi mah nyuruhna teh minal mahdi ilalah di timimiti di ais tepikeun ka maot siap ieu ngaji tepikeun ka maot siap teu balik-balik di dieu cak siap awas geus janji kor yang berjanji kau yang mengingkari aye gitu ta ah nepangkeun heula pangarsa kasadayana hapunten abdi teh lakobna di masyarakat mah disebutna teh Ustad Akew eta teh lakob panggilan aya singkatan aya artina jadi pedah abdi jiga Cina wios ieu nu ngaji Cina wios kalerasan aki abdi Cina Kuningan lungsuran ti Raden Kemuning Raden Kemuning teh murang kalihna Sunan Gunung Jati kitu anu ti Tiongko bae nu ngaji ieu Cina bae wios ieu tah kitu naon cenah akew teh singkatan ajakan kepada akna ajakan kakna kepada ekna eling ari kana naon enon wekna naon waras ta ajakan abdi teh ngajak supaya areling jeung wararas jaman ayeuna loba jalma anu teu eling loba jalma anu henteu war kitu da jalma teh makhluk teh dibagi tilu cenah aya jalma anu cicing aya jalma anu nyaring aya makhluk anu nyaring aya makhluk anu eling naon jalma makhluk anu cicing tah makhluk anu cara ricing tatangkalan jukut gunung mak tongalamun cicing si abah mada moal kabur aya di imah tongalamun buang ngalamun heueuh cenah aing teh geulis kitu geulis mah eta ku tepikeun ka ngalamun kitu geus didoakeun ku abi mah sing panjang umur nya sing sehat dugikeun ka akhir zaman kabeh geus pararae sesa emak we sorangan culang cileung aing dikuburkeun ku saha hoe geus diaminan ku lobaan mah nah bae itu yang ngenahin ya salona yang ngenahinnya alhamdulillah mang di mana kawit mang Majalaya alhamdulillah sabar hiji pamajikan mang hari usaha unggal puting pamajikan hiji kere wah cilaka ngenahin mang salona ya doakan sing asup surganya ujung salon-salona mang mehanutun di ditu hoda Ustadz Sarif di ditu pagawean lamun solawatan yohananan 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 dibayar itu iya ah terjadi terjadi tadi salonan mendatengenahun daik tate kikituan pedahnya kelmik tate nyekel mik mati mana horeng daik kikituan nu aya oge nyusu we ka pamajikan gitu makana didoakeun sing loba pamajikan teh jang karuhun ge loba pamajikan teh nya ta
tapi si ente ku pamajikan. Ya, komo ayam mertua di dia. Hari di luar ngomong-ngomong nyanung. Diharapkan mitoha cicing. Aing mah. Geuleuh aing boga tuturkeun. Jika dewek tuturkeun tah turutan. Arek aya guru, rek aya pamajikan, rek aya mitoha. Sieun sarua. Sieun. Sieun. Tah kitu. Naon, Neng? Minat pada daftar mah. Ka Ustaz Akel. Perbaikan keturunan. Meh rada sipit-sipit. Lanjutkeun. Itu sebab makhluk teh geuningan aya anu cicing. Tah anu cicing majuku tatangkalan gunung. Cicing teu ingkah-ingkah. Kitu bayangkeun eta sia gunung. Lamun teu cicing, da ngilu ka dieu. Pejet kabeh nu hadir di dieu. Untung cicing. Tah makhluk teh aya anu nyaring. Nu kaduana, naon anu sok nyaring sato? Sarua kabehanana ge makhluk ge nyaring. Kitu anu katiluna jalma makhluk anu eling. Tah cilaka. Jelema geus diciptakeun sebagai makhluk nu pangsampurna-sampurnana tapi teu daek eling. Kitu tah. Lamun jalma anu sok eling-eling kana purwadaksi, sadar yen dirina teh diciptakeun ku Allah. Asal mulana tina saripati taneuh, berarti cicingna dihanap, entong diluhur di langit. Berarti kudu tawadu. Entong sombong, entong ego. Sanajan loba duit, sanajan imah gede pamajikan oge gede. Tong sombong. Kitu tetep we tawadu hanap asor. Da urang mah asalna tina tanu kitu eling, waras namina. Kahartos, tak akeu teh kitu. Kahartos ya kahartos. Alhamdulillah. Ajengan dilai-lai teuing ngaji teh ah. Da geus geuningan kahartos. Geus lah. Kitu-kitu alhamdulillah. Hapunten nu kasuhun teu lami-lami geuningan. Da pamajikan tos ngantosan ieu teh tos ngadangka. Da nanya ka mana sanaya biasana tara setelan kitu ngaji. Bah. Serius ngaji, iya tinggal di setelanana mani gagah kasep kieu. Ganeng ah awas nyirikeun lamun balik ngaji biasana sok mawa berkat. Tah makana kade ka panitia. Daripada dewek pasea jeung pamajikan ngajarkeun ngawadul cenah ngaji tapi mana berkat eueuh. Tah ditanyakeun balik teu mawa berkat dewek pasea teu dibawa asup kana kamar ah mendingan daripada pasea jeung pamajikan mending pasea jeung panitia ayeuna gitu kade ah asup-asupkeun ti ayeuna kana karung kade komo jaman ayeuna mah razia teh jang sih lain beurang wae puting oge aya razia polisi teh nu gelo teh aya polisi di dieu aya polisi di dieu aya mana aya polisina hah berarti sarua jeung bapak dewek bapakna polisi kieu ge. Razia teh Pak ayeuna mah lain beurang hukul ka peuting-peuting razia. Prit, pinggir ke pinggir. Ada apa, Pak? Ada razia. Saya pulang ngaji, Pak. Liatin, Pak, pakai sarung, pakai jas, pakai kopea, pakai udang-udang. Enggak percaya. Sekarang banyak teroris berkamuflase menggunakan sorban, menggunakan imamah. Wah, segala rupa. Enggak percaya. Ke pinggir dulu diperiksa, Pak. Panto haruf, panto tukang, bagasi dibuka, ningali di bagasi, aya opa, aya ranginang, aya cau, aya beas, ngahuleng eta polisi, oh jang, ieu mah kumplit dahareun hungkul sana ieu mah. Selamat pak, nyalaras sana bapak mah, uih ngaos, sababna katingali aya bere, aya bere tak kade ka panitia tong nyiksa dewe daripada ditewa ku polisi ah mending gelut heula jeung ajengan sarif di dieu teh kitu tah kitu da kabeneran abdi oge bu pamajikan teh awewe gitu abdi ngaji ka Tasik ka Garut bahkan dugikeun ka Santolo nya di Ubek komo Bandung
bahkan ayeuna dikersakeun dugikeun ka dieu hiji melaan pamajikan. Sabab pamajikan teh sugan teh jaman baheula tepikeun ka jaman ayeuna. Terus tuneung dina otakna teh duit. Da sabenerna mah ieu ka salaki sia ieu. Mana panganten lalaki? Ieu. Ayeuna sia disayang-sayang teh anyar kawin. Geus 3 bulan, 4 bulan, 5 bulan, 1 tahun, 2 tahun kadituna mah ngajedog wae. Kaditu sia usaha cenah. Gadag hirup teh tingali tu tatangga mah cenah. Pamajikan teh kakala meuli geul. Kakara meuli cin. Meuli. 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 Sagala hayang meuli emas. Tah meuli emas teh kudu duit. Ayeuh kalalaki ieu bararentak sia. Da sebenarna mah nu aya di otak awewe mah eh pamajikan sebenarna mah da lain salaki di otakna teh duit. Padahal teh teuing salaki cakitreuk hideung nu penting mah loba duit. Sing tarik mah kadengeun. Padu teh teuing salaki teu balik-balik nu penting mah makelan. Kadenge salaki teu. Padu teh teuing salaki jarang balik bagawean teh nguseup jeung nguseup. Aya di dieu nu sok nguseup aya. Jor teh teuing nu penting mah makelan du. Padu teh teuing salaki geus kolot. Reyot. Begang. Ngap ngap mun ngarenghap. Paduli teh teuing nu penting mah loba du. Kadenge teu salaki. Weh. Da sabenerna mah ieu sabenerna teu bogoh-bogoh teuing ka urang teh ka salaki teu bogoh-bogoh teuing. Da anu aya dina pikiran mah du. Tah kitu pamajikan mah. Pak. Kadangu teu, Pak. Naha pamajikan kitu rek dikukut wae, Pak? Aduh, tapi siapa? Da kudu realistis leres bu. Da jaman ayeuna mah sagala na oge butuh pake du. Oh. Meli tiung make duit. Meli baju kudu make duit. Jajan budak kudu make duit. Resiko hirup make duit. Ka pasar tongeng kudu mawa duit. Leres bu? Leres. Da sagala rupa tong bobora tiung baju balanya resiko kabeh oge butuh duit. Tong bobora kitu ayeuna bahkan maot oge ayeuna mah butuh duit. Cak sia. Teu butuh doa. Tah mun aya nu maot urang dieu da tadi ngagorobok emak-emak butuh duit cenah. Geus ayeuna mun aya nu maot mama urang dieu tong didoakeun wawelan duit 2000an. Kagok edan. Komo anu hese disedekapkeun mah kieu yo? Kieu deui. Sedekapkeun kieu, kieu deui. Ah, sia. Nu kitu mah buru-buru tempelan 100.000. Da kieu langsung. Ha. Anu kitu mata du. Duit tanta mak-mak nu kitu mah pandai mencari du. Tah makana Ustaz sia. Jangan pernah mencari istri yang pandai mencari duit. Carilah istri yang tak pandai mencari duit. Naon sababna? Heudak teu kaur ratus salaki neuneun duit dina kopiah leungit. Neuneun dina jero kos kaki leungit. Neuneun dina loket anu sempil kapangih wae eta ku pandai mencari duit. Tah kitu entong ah. Entong dengan pamajikan yang pandai mencari duit. Gitu. Da sakalieun nyuci baju jeung calana oge di kodok bisi aya duit. Tah. Eta mun kapangih dina saku, pas nyuci aya duit sok bebeja tara ka salaki. Ah atuh nya. Tara. Lanjutkeun. Tah kitu, ieu teh mukadimah keneh ieu teh Bu. Yaitu mukodimah dina name kalimat la ilaha illallah kene ite tacan kana solawat. Wios ieu ngaji siap 2 jam siap? Siap. 3 jam siap? Siap. Wis luar biasa urang dieu mah euy. Alhamdulillah pamugi Allah ngahampura kana bohongna. Pamugi ngahampura. Nah, aing mah ngider ngaji tepikeun ka diubek Jawa Barat. Can pernah ningali anu ngaji
tepikeun ka serius teu nunutan molotot we tepikeun ka akhir teh. Ieu teh diukna geun kieu teh pedah di kursi. Di kursian coba lamun eueuh kursi mah asalna emok. Saeutik-saeutik rubah jadi sir. Meusila teh kurusan kulset jadi nangun. Ulak ilik neangan tihang neangan tem. Nyarane we bari ngeluh. Nah, eta mati isuk-isuk tepikeun ka jam 11 ngantri lamun dibagi PK. Pernah nunutan keur ngantri pernah? Teu ku sabab dibere du. Kitu. Mudah-mudahan dihampura dosa. Nah, tos ngabohong. Iya siap 3 jam, iya siap. Tah geus ngabohong deui wae. Tah atuh mudah-mudahan tadi sorupa pangersa geuningannya dibuka. Diukna anjeun sanajan sasaah dina majelis ilmu khairun min alfi rakaatin leuwih hade calikna dina majelis ilmu daripada salat sunat 1000 rakaat. Tah ayeuna teh urang bakal dibagi channel sagedeung deui. Loh, aing mah ari nu ngadengekeun dibere channel anu nu bacet roteu dibere channel cing cang keling eta manuk cingpleng cinaten los ka kolong bapak satar tah kitu barudak mah teu apaleun teh teh eta teh pepeling kolot baheula keur barudak ngora keur parawan kade cincang keling hei siah cicing cang cang cing cicing cang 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 bu boga budak parawan mah sina cicing cincang keling ku sabab bakal keling lamun geus waktu waktu kapeuting waktu poe cincang keling manuk cingkleng cina aya setan ngadodoho. Lamun mah teu cicing teu dicangcang dina waktu penting, plos we sia ka kolong bapa satar. Plos we kolorna aya nu marosotkeun. Eta akibat bapa satar buleneng aya nu kitu di dieu aya. Aya. Sabar hiji korban. Kade urang dia kade. Lanjutkeun. Tah geuningan kitu, nu kaduana shalawat ibu miwah salam, pamugina teu limpah curahkeun ka jungjunan alam sayyidul wujud makhluk nyaeta sayidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makana dina kifayatul adkiya ibu dijelaskeun laulaka laulaka lama khalaqtul aflak. Lamun mah lain gara-gara anjeun Muhammad moal diciptakeun sugrianing perkara lahir batin nu gede nu leutik bahkan surga eujeung narak eta moal diciptakeun. Lamun mah teu diciptakeun Nur Muhammad termasuk urang bu termasuk urang pak berarti urang oge bagian percikan tina Nur Muhammad. Kade meh urang mulih ka jati mulang ka asal sing daek solawat isuk isuk solawat berang berang sore sore peting oge sare peting aja. Tah samemeh sare shalawat. Bahkan sukanjeung Nabi sing sajalma anu maca shalawat ka kami sakali, maka Allah bakal maparin 10 roh. Lamun mah daek maca 10 kali Allah bakal mere 100 roh. Lamun mah daek 100 rahmat Allah bakal mere 1000 roh. Lamun mah daek dina sapoe sapeuting maca shalawat 1000 kali ka Kanjeng Nabi, maka Allah bakal maparin saur Kanjeng Nabi lam yamut hatta yubasyar lahu bil jannah, moal waka dicabut ruhna eta jalma satungtung ditinggalikeun kana sur. Ulama mere penafsiran surga teh lain di akhirat hungkul bahkan di dunia ge dibuktikeun surga. Nah, naon sababna? Kasuksesan, kabagjaan, cita-cita anu berhasil eta ge sur.
kitu tah budak hayang sukses, hayang berhasil, moal waka dicabut ruhna urang moal waka ngantunkun satungtung te kumaha satungtung urang ditempokeun ningali nyaksian budak sukses hayang boga cita-cita teh apansa sana 10 moal waka maot siap bu satungtung laksana boga apansa 10 syaratna istiqomah unggal dinten wengi sarebu kang siap tah keur bapak-bapak lamun cita-cita hayang pamajikan dua lam yamut hatta yubasaro lahu bil jannah moal waka maot sia Ustaz Sarif satungtung can laksana eta cita-cita makana istiqomah sarebu kang bakal dikersakeun nyandung boga pamajikan dua itu makana ieu dibere ibu-ibu koncina supaya salah kita jadi nyanung sarua kudu istiqomah sarebu kan ngadoana Gusti salaki abdi entong nyanung tapa malaikat pasea salakina hayang nyanung cek pamajikanana ulah nyanung eta malaikat ngajentul harupun imah bingung bari udud mana ududna itu ya aduh iya naon iya aduh ayah nenen bias abi nenen bias iya naon iya aduh nah re aduh ayah hela ah cai putih ah barokah nyari cai putih teh sok disebut oke cai mur ah cai mur murah murni ti mana hore cai mur murni tong sok sumudon itu tah lanjutkeun tah geningan ayeuna teh masuk weh kana acara poko ieu mukodimahna wae geus sajam jang euy nya aduh wios ieu sampai ka jam 3 wios nah jeung wios yo biasana lamun ngaji mah taralami-lami sajam naon sababna dapat tokanana kekuatan mustami mangan sajam leuwih ti sajam nunutan eujeung patokan SOP-na standar operasional prosedur lamun leuwih ti sajam disebutna oge sok ngalembur di pabrik oge balikna teh jam 4 ari ieu jadi jam 5 tah sajam eta teh diitung lembur bae ieu ngalembur bae mana ieu perjanjian panitia ieu wios ngalembur wios cak sia ajengan deketan panitia engke dibere komisi nya amplop nawe hungkul da abdi teh jauh-jauh ti dituka dieu teh nya tadi oge disebutkeun kaleresan bojo teh istri awewe dina otakna teh duit tapi geus sieun katanyaan makana jauh di jug-jug angang di teang puting-puting ka dieu sanajan tiris nah abdi teh datang ka dieu teh hayang dulu tanyangka kenceleng ka dewe dulur bu da abdi ka dieu teh hayang loba astagfirullah ku duit deui bener awewe nya di mamana ieu duit tah bu lamun geus loba boga dulur loba di mamana di ditu dieu di ditu di dieu loba dulur tah ka ditu teh bakal meunang doa eta duit deui duit deui tah mun geus meunang doa balikna bakal meunang karena duit deui duit deui lanjutkeun ah lanjutkeun tah Neng gelis eta ka mana sia panganten eueuh jeung bali? Gusti sing rugrug sia ta? Kasurna kade jang tong wakang ngalacat. Waing didoakeun sia sing merejel men ta. Sing merejel men ta. Nya ngabibita. Naon jojo aya nu? Lini. Aya lini sing horeng teh panganten. Nah, didoakeun ah sing urah hua ka hudang tah. Nu salakina. Sing nilep we pokona mah sia. Can beres ngaji mah. Tah kitu. Cenah nilep mu cenah nilep se oke. Tuh nya da urang dia mangadoakeun teu bener. Diokehkeun.
Lanjutkan. Neng gelis aa kasep sia. Ya. Khususna ieu maka panganten baru. Umumna kama kang panganten anu geus bararau. Nya. Ya. Nikah teh sia ieu ibadah anu panglila-lila na jeung pangpanjang-panjang na durasi. Malihan dina hiji riwayat mah ya sia iblis tepikeun ka ngacerit ngoceak cerit bebeakan. Naon sababna? Sababna rahmat Allah ngagebrok pisan tepikeun ka 700 derajat ka jalma anu rumah tangga mah. Kahayangna setan mah kahayang iblis mah teu kudu kawin, teu kudu rumah tangga, teu kudu diakad nikah. Da kikituan mah bisa di mana wae. Geus ta eta teh kahayangna iblis. Di saat dirapalan akad nikah tepikeun kasah ngoceak eta iblis tepikeun ka ceurik kokoceakan. Timimiti detik harita iblis terido neangan sugrianing perkara supaya telanggeng rumah tangga na kadesia makana kolot bebeakan. Ya kusiloka ngadoakeun kana rumah tangga kacai jadi saleuwi kadarat jadi saloga. Tapi kan kak itu senasa bobot sapi hanean eta teh doa eta teh dikolot ku bahasa Sunda. Nah ari cek bahasa Arab nama sakinah mawadah waroh yeh mustahil anu bisa sakinah mawadah waroh mahmah angin kanjeng nabi sarang solihin solihin satungtung nafsu masih keneh aya dina awak nafsu masih keneh ngendalikan dina ieu diri hei sehayang sakinah mawadah warohmah makana cek para ulama tuba liman atluhu amiran wa nafsuhu asiron bagja siapikan jalma ta akal na anu minpin kana ieu diri nafsu na dipenjara ta urang maloloba na kalakah ngalajur kana nafsu gitu. Komo ibu salaki rungsing tebalik-balik mawa duit letik bakal ngamak moal eta budak kasakola bayaren salaki ngadon sare wae ngamak henteu ngamak wajar naon sabab na boga na makana kadang-kadang salaki tebetah di imah ku sabab liur pamajikan cerewe. Aya di dia nu kitu aya. Mana jelemana? Aya bah. Masya Allah, didoakeun. Sing tong cager nu cerewe. Tong cager. Kitu naon sababna daripada meuli radio, meuli TV mahal, mendingan pamajikanna nu cerewe. Yo, sia aa kasep. Tong dilayanan. Karena rumusna iya ibadah anu pang panjang-panjang na rumah tangga rumusna ngan saukur dua sabar nuka dua ngelehan ngeswe kitu karena kunci na tepikeun ka ayeuna anu nges puluhan tahun rumah tangga sabenerna mah hakikatna mah ngan dua sabar eujeung ngeleh makana kolot masuk disingkat kudu repok kudu rep cicing salah sahiji lamun nu hiji eukeur pok nu hiji keur ngawakwaw nyarekan laklak dasar wayahna anu hiji kudu cicing salakina keur ngawakwaw wah ngadat bebeakan wayahna pamajikan kudu cicing eta teh repok eta kuncina mah si ajang hayang langgeng mah ngan lamun henteu repok wayahna lamun pok-pok anu hiji ngawakwaw nyarekan laklak dasar sia mah teu boga cedok. Siapa kerkolot tanya hidung sekalian ngayang ngalacat oke talalila ngadang ngabasilan aing dengan korea mani nyarekan bebeakan salakina gandeng mulak cangkeng siate nah kasalah kita kitu-kitu patut wawanianan damane gesarua singkayoan hidung bau susu naoge nges juga tipung tati mimiti ayah susu tepung teti hari lain susu sereal hungkul ayah susu tepung sing horeng tepung nah, mana anu seuri tah tepung susuna tuh tepung dah sekalian nyusukan ke budak oge dateu liur lep di ka tukang keun we kieu ngagemol eta ibudak di tukang we kieu makana tah loba salaki anu sok nangkon
Betah we nangkot di tukangan pamajikan langsung nyanggigir ditangkep di tukang kira jong-jong sing horeng di kana keleken susuna gitu we ya. Ah mudah-mudahan asing tararapung.